Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Ibu-ibu jamaah pengawasan Masjid Ashab Daramang sadayana, Alhamdulillah kalayan kudroh irodah Allah subhanahu wa ta'ala urang tiasa ditepangkeun deui di ieu masjid. Mudah-mudahan janten amal anu mudawamah saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal nu paling dipika cinta ku Allah teh aduamuhu, amal anu dawam. Naon dawam teh? Nah, terus menerus netep gitunya. Wa in qala, sanajan saeutik, sanajan sakedeung, ya, tapi terus menerus. Sanes keur naon sumangot, wah bebeakan ibadah teh reup paengan samingweun pareum gitunya. Nah, tapi terus menerus walaupun sedikit. Anu kusim kuring dipihormat nembe Ibu MC. Ya Bu, pami badai cumarios dina naon istilahna teh biantara lah dina pidato. Ieu si mik teh caketan. Loba tebih-tebih sareng caketan tuh kieu. Sami abdi oge nuju pertama diajar pidato, diajar ceramah mah. Mohon mimbar teh unug Bu. Unug mimbar. Ari di zaman Nabi mah mimbar teh siga kieu. Mimbar di zaman Nabi mah katinggal ti ujung rambut dugikeun ka ujung sampean teh katinggal teu aya panghalang. Mimbar di zaman Nabi mah siga tangga. Ibaratna ieu aya meja jangkung, teu aya tangga tilu. Nabi teh naik tilu anak tangga di luhur yang ngadeg. Tanu mawi ku sahabat ku Abu Hurairah sok dipasihan Nabi teh tongkat kangge naon nyepengan gitunya, kayak nyepengan tongkat. Ta zaman ayeuna masih keneh aya masjid-masjid tertentu anu khutbah Jumat teh aya nu masihan tongkat gitu tanya. Tah ari tos ngangge mimbar kieu mah teu kudu ditongkatan. Ditongkatan teh pami naik ka luhur teu aya panyepengan, pasihan tongkat. Ayeuna mah mimbar teh kadieu cik naha beut mimbar beut dikieukeun. Tah eta tuur noroktok moal katingali gitunya. Nah, jadi tuur noroktok moal katingali. Ieu teh teknik ngarah teu katinggal nu diajar. Sami Bu sim kuring oge sami nuju ngawitan mah ngadeg-deg malih ojol-ojol ngadadak nyeri patuangan gitu. Ngoprot kesang naon kesang tiis. Wah barasuh panangan sagarupa gitu. Tah mentak kudah dibiasakeun kapungkur ulama-ulama urang, guru-guru urang, utamina di persatuan Islam biasa nama upami bade aya ceramah osok aya jamaah anu diajar heula ceramah teu lami 7 menit, 5 menit atau nampi 10 menit ke diajar kultum. Kuliah terserah antum teh geuningan. Kultum gitu. Janten ngabiasakeun gitu. Sok teh naon diajar. Minimal diajar ngadeg-deg gitu ya. Diajar ngadeg-deg. Tah kitu Ibu sadayana insyaallah dina sonten ieu neraskeun aosan sapertos tadi diuningakeun ku MC ngaos kitab Riyadhus Shalihin. Eta ku Teh Ina painten dibantos dipang fotokopikeun tanya langsung dina kitabna dipotokopikeun. Ayeuna teh lebet kana hadis nomor 4 Bu. An Aisyah
Ta eta mah dihanap aya Arabna sakedik dihanap, terjemahna di halaman salajengna upami nu dina fotokopian eta. Abdi ninggal tadi. An Aisyata dari Aisyah. Kapenak, Bu? Sok pilari di pasian waktu setengah jam. Pokoknya nama bab tentang keharaman zolim. Mohon hadis nomor 4. Aya kepenak aya. Mun teu kapenak di antosan sajam oge. Atos. Alhamdulillah. Sok anu tos kapenak mangga diuningaan ditinggal di dinya. Hadis anu kaopat nyambung eta teh Bu ka halaman salajengna. Orang awasnya, orang awas. Tos. Wa an Aisyata dan dari Aisyah radhiyallahu anha. Aya. Dan dari Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah teh sahana Nabi, Bu? Istri Nabi anu kasabaraha? Teu apal. Istri Nabi aya sabaraha sadayana? Aya kirang langkung 13. Naha tiasa kitu da ari kangge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh disebatna teh kahususan, khusus kangge Nabi, teu tiasa kangge urang, kangge jalmi biasa. Upami nu selain Nabi mah kenging ngawayuh, kenging poligami, tapi teu kenging langkung ti opat. Ibu nu kasabaraha, Bu? Nu kahiji. Hoyong Nabi. Nah, janten Nabi aya 13. Anu kahiji nyaeta Sayyidah Khadijah. Tangan, Bu, ilmu poligami teh kieu ye, bisi gitunya aya nu bapak-bapak nu hoyong poligami wartoskeun ku ibu, Pak gitu. Kacaroge teh nya bilih bade poligami, mangga ibu mah. Mangga ridho kitu, Bu. Leres. Ridho. Ngan tah aya nganan. Cek bapana teh boros semangat. Allah, kenging, Bu, cenah. Nya kenging ngan, tah ngana naon? Ngan kudu siga Nabi. Oh, siapa tuh siga Nabi? Kumaha kitu siga Nabi teh? Bu, ari Nabi poligami ngawayu eta kumaha Nabi ngawitanana? Uninga teh apal teh dongengna? Bade didongengkeun. Ari Nabi teh, Nabi itu tidak poligami sebelum Khadijah meninggal dunia. Jadi istri pertama Nabi itu Khadijah. Ketika Nabi menikah dengan Khadijah, punya anak dan seterusnya, Nabi itu tidak pernah poligami. Nabi teh teu ngawayuh. Tah kitu, mentak siga Nabi, Pak gitu. Kumaha siga Nabi antosan mamah maot kitu tuh nya. Tos maot mama enggak bade nikah deui oge. Tah, Nabi menikah lagi ketika Khadijah sudah meninggal dunia. Khadijah meninggal dunia, Nabi pada saat itu tinggal sendirian. Nyalira Nabi teh. Ari saur sahabat teh cenah, "Ya Rasul atuh nikah deui." Nyalira mamni asa karareung cenah. Nyawe Nabi teh ditawisan ku sahabat teh. Tuh aya si pulanah gitu, namina Saudah. Saudah nu eta. Ari Saudah teh harita yuswana 63 tahun. Aya nu yuswa 63 ayeuna. Mana cik model kumaha cik? Tah, tinggal we nu ayeuna yuswa 63 tahun, tah rupana teh moal tebih ti dinya. Matata Nabi nalika nikah deui teh saatos Khadijah ngantunkeun teras Nabi nikah ka Saudah anu yuswana 63 tahun. Tah kitu. Tah saatos nikah sareng Saudah anu yuswana 63 tahun terase Nabi teh nikah deui diparentahkeun ku Allah sareng saha? Sareng Sayyidah Aisyah. Tah ieu Aisyah nu bade diawas ieu hadisna. Aisyah nuju ditikah ku Nabi yuswana 7 tahun. Kabayang, Bu, murang kali yuswa 7 tahun. Lamun sakola kelas sabaraha?
kelas 1 SD 7 tahun. Tapi ketika dinikah oleh Nabi, pada saat itu tidak tinggal bersama Nabi. Sareng Ibu Ramana jeung Abu Bakar. Ini sareng Abu Bakar. Tah nalika Nabi hijrah ke Madinah, tos yuswa Aisyah 8 tahun nemewe dicanak ku Nabi teh. Dicanak yuswa 8 tahun harita. Tah lamun ayeuna kajadian punten Nabi teh yuswana harita nuju nikah sareng Aisyah. Yuswana teh kirang langkung 50 tahun. Yuswana Nabi teh, Bu, mentak diajar sejarah Nabi geranya kayak makia. Nabi teh diangkat janten Nabi yuswa 40 kala ya sedikit Bu ya, emut-emut ya. Nabi nalika nikah sareng Khadijah yuswa Nabi 25 tahun. Yuswana Khadijah 40 langkung sepuh istrina. Ngantunkeun Khadijah teh. Nah, nalika Nabi yuswa 50 tahun, Nabi teh nikah sareng Saudah anu yuswana 63 tahun. Teras nikah ka Aisyah anu yuswana 7 tahun. 50 tahun jeung 7 tahun lamun ayeuna viral. Viral atuh ibu teh bakal rame dina medsos teh nya. Keluar di naon oge diberitakan ya, seorang berusia 50 tahun telah menikahi anak umur 7 tahun. Harita ge pernah aya geuningan di urang saha teh geuningan eta teh. Apal Syekh tuh apal ibunya. Syekh Puji cenah harita menikah dengan seorang anak remaja eta tos rame dugikeun kana TV. Komo ayeuna gitu. Tangan bu bentena nalika Nabi nikah ke Aisyah yuswana 7 tahun, nah harita Arabnya bangsa Arab tegempar teheboh siga ayeuna. Lantaran keur urang Arab mah harita nikah teh jeung nu yuswana sabaraha tahun oge rek leuwih kolot rek leuwih ngora teu masalah. Lamun ieu janten aib, misalnya menikah dengan anak umur 7 tahun itu aib, pasti Abu Jahal pangheulana bakal naon istilah nama ngawiwirang Nabi. Wah cenah Muhammad kawin ka budak 7 tahun, wah diwiwirang. Tapi henteu, nah karena pada saat itu menikah dengan umur 7 tahun itu tidak masalah. Makanya nanti yang menjadi masalah itu kadang adalah budaya di satu tempat ya di kurun waktu tertentu suka disamakan dengan sekarang. Ayeuna mah heboh tong wakan nikah jeung 7 tahun, poligami wae pan ribut ayeuna mah. Harita mah bade gaduh istri 2, bade gaduh 3, 4, biasa we jempling teu viral, teu rame teu heboh. Nah, budayanya memang terbiasa seperti itu. Tah di urang mah can biasa metak rame teh. Teu biasa poligami, teu biasa nikah sareng anu langkung anom pisan jeung budak, teu biasa. Makanya sekali lagi tidak perlu heran, tidak perlu aneh kenapa Nabi menikah dengan Aisyah usia 7 tahun. Karena pada saat itu budayanya memang biasa. Hiji eta. Nu kadua, nah Allah tebet marentah ke Nabi nikah jeung Aisyah yuswana 7 tahun. Ternyata Allah punya rencana. Rencananya apa? Rencananya ternyata Aisyah sengaja dinikahkan dengan Nabi ya sejak kecil agar terbina, terdidik sejak kecil sehingga kelak ketika tumbuh dewasa menjadi seorang ulama dari kalangan perempuan. Nah, beuting ora keneh tileuletik keneh lantaran ngarah gampil diajarna. Geningan aya pepatah tadi madrasah non aya slogan non al ilmu fi sighari kanaksi alal hajari. Menuntut ilmu sejak kecil itu seperti mengukir di atas batu. Ngukir di atas batu teh siga prasasti ginian. Zaman Majapahit nepi ka ayeuna aya keneh ukiran raja-raja harita dina batu. Kuat cing cirining. Beda jeung tulisan di nu kertas. Nulis di nu kertas mah buka cayan kahujanan luntur, soek. Seep tah siga ibu komo salemar kitu euih ka bumi cul di mana wae leungit teh kitu eta teh. Tapi ngukir di atas batu kacida kuatna. Tah eta pendidikan ti aalit. Metak ngahaja Aisyah teh mun urang mah dipasantrenkeun.
nya sareng Nabi tia alit ngarah kiat ilmuna teu jiga urang diajar teh ka masjid teh geus kolot jadi we barho naon bu barho teh lain ari bubar ari poho can bubar geus poho ari bubar geus poho karek bubar geus poho mah leuheung keneh kitunya ieu mah can ge bubar araya keneh ditaros naon tadi teh bu haeo ulang-ulang can bubar geus poho nah ari diajar tia alit mah gampang narepna makanya pantas Aisyah menjadi salah satu di antara 5 ulama sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis anu opat pameget salah sawiosna nu hiji teh Aisyah kalebet deui naha Aisyah teh bet di naon ditikahkeun ka Nabi ngarah ilmu-ilmu anu kaitanna sareng rumah tangga tiasa kadugikeun anu moal tiasa kadugikeun ku sahabat nu sanes punten kieu nya saur hiji mangsa Abu Hurairah sahabat Abu Hurairah ceuk Abu Hurairah teh kieu cenah cai mani teh najis cai mani teh najis ya air mani laki-laki najis terdengar oleh Aisyah kata Aisyah bejakeun ka Abu Hurairah ini Nabi sudah wafat Nabi sudah tidak ada bejakeun ka Abu Hurairah air mani itu tidak najis diwartoskeun ka Abu Hurairah cenah saur Aisyah mah air mani itu tidak najis ceuk saha ceuk Aisyah oh kalau begitu ambillah apa yang disampaikan oleh Aisyah tinggalkan apa yang disampaikan olehku diralak ceuk Abu Hurairah kenapa karena yang paling tahu tentang itu moal Abu Hurairah pasti Aisyah nah Aisyah mah nu ngalamana gitu Aisyah mah apal Nabi pami bade salat cek Aisyah teh Nabi ketika malam hari ya berhubungan badan ya kemudian sebagian dari air maninya menetes ke pakaiannya lalu Nabi mau salat Nabi tidak mencucinya dulu teu diseuseuh ku Nabi teh si acukna teh cipratanna ku cai dikerikan bu ari dikerikan kitu kira-kira bakal aya keneh sesana aya keneh tah ada lamun eta najis mah ku Nabi teh bakal dilaan diseuseuh we heula ngangge acuk nu sanes Nabi mah henteu cipratan dikerikan nah berarti air mani itu tidak najis Nabi memakainya untuk sholat hanya sekedar dikerik-kerik tah anu apal eta kira-kira bakal batur atau istrina tah kitu metak Aisyah ditikah ku Nabi teh hal-hal yang sifatnya pribadi ternyata Aisyah bisa menyampaikannya secara hukum. Contoh lain kedua, aya sahabat nguningakeun cenah kieu upami wengina berhubungan badan ari enjingna teh bade saum Ramadan. Apabila seseorang ya berhubungan badan kemudian belum mandi, tacan ibak ya, tacan adus. Lalu adan berjengcan ibak maka tidak sah saumnya gitu terdengar oleh Aisyah cek Aisyah henteu cek Aisyah teh sah saumna cek Aisyah sah saumna makanya sahabat yang mengatakan tadi lebih percaya kepada Aisyah Aisyah apal kumaha cek Aisyah teh pernah satu saat Nabi malam harinya berhubungan badannya dengan Aisyah nah kemudian sahur ari tos rengse sahur ngong adan ari Nabi tacan ibak ta pas adan sudah dikumandangkan Nabi baru saja mandi untuk sholat Nabi melanjutkan saumnya menunjukkan seorang yang sedang junub belum mandi walaupun sudah masuk adan sah saumnya kartos bu cek saha eta teh Aisyah karena Aisyah paling tahu begitu ya jantan terkedah rusuh kalau setelah adan mandi gitu ya gejebur teu sawios tos adan oge kenapa karena keadaan junub itu mandi itu untuk sholat bukan untuk saum karena saum walaupun dalam keadaan junub tetap sah saumna kan lamun tengah siang ngahaja ngadon punya si bapak teh uih ka bumi padahal keur saum
batal saumna. Tapi upami junub nama teu ngabatalkeun, nu ngabatalkeun mah berhubungan badanna. Junub nama teu ngabatalkeun. Contoh ari pek teh misalna teh ngimpen. Ya, si bapana teh ngimpen dugikeun ka naon istilah nama keluar air maninya, maka pada siang itu saum tetap dilanjutkan, teu batal gitu. Tah ieu teh urusan hukum-hukum anu kaitanna sareng ya urusan dalam rumah tangga lah, urusan dalam negeri begitu ya, yang hanya istri biasanya yang tahu. Nah, Aisyah menyampaikan gitu ka hartos Bu nya. Nah, numawi Aisyah ditikah ku Nabi, maka Aisyah memiliki ilmu-ilmu kerumah tanggaan yang kemudian disampaikan setelah Nabi wafat. Aisyah menjadi seorang ulama. Tah yuswa Aisyah nalika Nabi ngantunkeun, yuswa Aisyah teh 18 tahun. Anom kenehnya punya. Janten Aisyah yuswana 18 tahun dikantunkeun ku Nabi. Aisyah teh anom keneh, tapi Aisyah atau istri-istri Nabi itu tidak diperkenankan menikah lagi. Nah, da istri Nabi mah disebatna teh ummul mukminin, ibunda seluruh kaum mukminin gitu. Nu mawi teu kenging nikah deui gitu nya tah Aisyah. Sami istri-istri anu sanes satos Aisyah, Hafsah, Zainab dan sebagainya, rupa-rupa ieu na teh yuswana teh. Nah, kita akan menemukan nanti belajar, Bu, nanti ya kayak duka tidieu mah duka kabas duka moal. Kalau kita mempelajari, Bu ya, biografi istri-istri Nabi dari mulai Khadijah terus dugi pang terakhirna dugikeun ka Maryah Al-Qibtiyah, maka kita akan menemukan kesemuanya itu beda-beda karakter. Nu ieu mah adatna kieu, nu ieu mah adatna kieu, beda-beda adatna teh. Siga Aisyah, adat Aisyah Bu, pang pencemburu. Aisyah mah teu kaopna naon teh, timburuan. Nabi harita teh lamun nyebat-nyebatkeun istrina sok nyebatkeun Khadijah, ceuk Aisyah teh, "Ya Rasulullah, orang yang sudah mati engkau sebut-sebut wae meuni kitu." Cenah. Nah, malah dimarahin Aisyah teh, "Aisyah, sesungguhnya Khadijah itu tidak akan pernah aku lupakan walaupun sudah tidak ada." Gitu. Tong sok kitu ceuk Nabi teh gitu. Malih aya istri nu sanes Bu, Nabi teh nuju jatah di Aisyah, kan kuliling jatah gitunya. Nabi nuju aya di Aisyah. Pan biasana nu nyuguhan teh nu gaduh bumi di dinya Aisyah. Ari pek teh istri Nabi, sebagian istri Nabi nu sanes hoyong masihan tuangeun, gaduh tuangeun, ngadamel bolu misalna teh bunya disangakeun, "Ya Rasulullah, iya abdi cenah ngadamel ieu we lah kumaha." Aisyah juga baud. Aisyah, apaan teh apal itu keur diteun saha gitu. Ya Aisyah teh gitu. Bari delekanna teh apal. Delekan ibu-ibu teh geunan kumaha ngedelek gitu tah. Gitu tah. Begitu lewat memberikan eta mah Bu direngkas Bu. Aisyah memasangkan kakinya sampai istri Nabi yang lain itu terjatuh, dugikeun ka piringna teh peupeus. Tuangeunna maruragan. Dan Aisyah pada itu tidak merasa bersalah. Cenah gitu. Metakna cenah gitu, metakna gitu. Nabi teh jol, Aisyah cek Nabi teh cenah. Beresan cenah Nabi. Jadi nanti akan banyak kita akan temukan nanti ya, kalau satu saat saya ada kesempatan membahas tentang istri-istri Nabi, rupa-rupa Bu. Anu kitu, anu kieu gitunya. Aya nu pada melana teh nangis we jeung nangis aya Bu. Aya nu naon istilahna teh cek Nabi teh, di antara istriku yang paling pertama akan meninggal dunia ya selain Khadijah ya adalah yang panjang tangannya. Dugun ku diarukur sanu pang panjangna. Nu pang panjangna teh Khadijah esa tadi teh saudah teh nu tos 65 tahun teh pang panjangna ari nu sajen bukan ngarorakeun nya ngarorakeun euceu mejeuna atuh da euceu geus kolot cenah. Mejeuna geus kolot. Ari pek teh nu maot Zainab yang usianya pada situ 18 tahun. Zainab, mata mereka tuh bertanya, "Ya Rasulullah cenah panan nu pang panjangna pandangan?" Ius diarukur pang panjangna pandangan sa. Cek Nabi teh, maksudku yang paling panjang tangan itu bukan panjang tangan sebenarnya, tapi yang paling banyak sedekah. Aya nu berehan, jadi teu kaop ku Nabi di pasihan teh taranyesa enjing-enjing di pasihan sore teh tos seep. Aya ibu-ibu nu siga kitu. Pasihan gajihan ku carogena tanggal 1
tanggal hiji can tanggal 3 tos seep aya nu kitu aya aya cenah Pak Ustad da dipake mayar ieu pake mayar ieu pake babayar ari istri Nabi mah Zainab mah kenging teh cekap diangge tuang tos cekap diangge tuang aya keneh sesana sodakohkeun keur enjing kumaha nya enjing mah nyungkeun deui we ka Nabi cenah gitu. Jadi Zainab mah paling dermawan, paling sering sedekah. Tu rupi-rupi engke rupi-rupi di antawis istri-istri Nabi itu menggambarkan ternyata Bu ya, menggambarkan karakter seluruh perempuan yang ada di dunia. Makanya pelajaran bagi seorang laki-laki terutama seorang suami jika ingin tahu cara mendidik ya, membina rumah tangga dengan istri yang sekarang ada, tah tingali istri nu ayeuna ieu teh, ibu ieu nya tingali. Ieu teh model istri Nabi nu mana? Tah misal teh nu ieu kumaha cara Nabi menyikapina diajar. Anu cerewet kumaha tah kieu carana gitu. Kanu jempe wae. Anu naon teh jempe we. Naon atuh mah? Kikituan we jempe. Nah da kitu aya nu lamun ngamek teh jempe. Ngamek teh jempe metak teu pararuguh. Pas ditaros ku carogena teh, "Ari mah kunaon atuh?" Pikirin sendiri gitu. Kita mikir atuh lalaki teh lieur. Naon atuh. Nah, da biasana pamanggat mah Bu, kalau melakukan sesuatu baik itu kesalahan sakapeung mah sok nah kahiji sok pohoan gitu nya. Kadua sok tara rumasa. Nya kitu tuh nya kitu cenah ceuk isina teh geus nyeri hate bari jeung nya kitu cenah Bu. Dan laki-laki dengan perempuan bedanya salah satunya apa? Perempuan itu panjang ingatan. Mentak ibu-ibu nya kuduna ibu-ibu nu gertol ngapalkeun Quran. Nah, apalan teh Bu, apalan teh lamin apal. Geura ibu siga mun aya masalah di bumi pan lila pohonna eta teh sakapeung mah inget wae nepikeun ka apal tahun sabaraha tanggal sabaraha kajadian naon apal keneh carogena mah nu mana teh nya cenah mana teh tapi seorang perempuan itu panjang panjang mentak pake ngapalkeun Quran dijamin gitu nya gitu Bu. Wih deui ka dieu. Jadi nanti kalau membahas tentang istri-istri Nabi pasti akan panjang. Satu orang istri akan dijabarkan kehidupannya dan sebagainya. Itu menggambarkan salah satu di antara karakter-karakter perempuan yang ada begitu ya. Gitu. Tadi itu namanya Aisyah. Tos setengah jam Bu. Karek Aisyahna ieu teh karek Aisyahna. Ya teraskeun ibunya. Ya. Ti sahabat Nabi, ti istri Nabi Aisyah kantos nguningakeun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bersabda Rasul ngadawuh man zolama qaida sibrin minal ardi barang siapa yang berbuat zalim. Nah ini masih judul tentang zolimnya, tentang dolim. Barang siapa berbuat dolim ya qaida sibrin minal ardi walaupun sejengkal dari tanah mana tuwiqahu min sab'i arodina maka sejengkal tanah itu kelak akan dikalungkan di lehernya dari 7 lapis bumi di neraka. Jadi kieu Bu maksud sajengkal tanah teh. Jadi sakepeung urang mah mun naon teh sok nyapirakeun pirage sakitu pira nya sakepeung sok pirage sok pirage padahal dalam kebaikan atau keburukan disebut pirage eta ku Al-Qur'an disebut misqala dzarratin khairai sanajan saeutik kahadean bakal balik ka anjeun jadi kahadean oge. Kalaupun kita sedikit teu pira Bu ngalakukeun kahadean siga ke ibu caralik kana di masjid. Rurat reret katinggal ku ibu teh cangkang permen urut barudak. Aya naon elah bala jol dipulung we ku ibu teh sakuankeun ke dipikeun di luar kanu wadah sampah. Teu pira nya Bu nya. Tapi kebaikan itu akan menjadi pahala yang dilipat gandakan kelak di akhirat. Tepira eta teh. Nah, begitupun keburukan, kejelekan, dosa
sakapeung urang teh sok nyapirakeun pirage. Padahal pirage siga kitu teh akan ada balasannya di akhirat. Nah, di sini Nabi menggambarkan sejengkal tanah. Hati-hati jika ada seseorang ya mengambil sejengkal, tapi rasa sejengkal tanah milik orang lain yang kemudian dia aku atau jol dibangun di nu tanah eta teh padahal tanah eta teh milik batur gitunya. Maka sesungguhnya tanah yang diambil itu kelak di akhirat akan dikalungkan menjadi api neraka. Siga sahabat kieu Bu aya sahabat. Dua sahabat teh pasea si A jeung si B teh pasea ceuk si A cenah da asana mah tanah abi teh batasna teh ti dieu nepikeun ka dieu tah geus dipasang patokna harita teh di dieu. Nah patok teh ajol-jol pindah ka ditu. Ceuk sahabat nu ieu nu gaduh tanah ieu naon da itu mah memang tanah abi nepi ka ditu. Nah habet jarek dipindahkeun patokna ka dieu. Ku si A teh bu pindahkeun di patokna ka ditu. Enjingna ku si B pindahkeun deui parebut eta mah tanah parebut sadepa kitu tah masang patok di dieu jeung masak patok di ditu. Nah ceuk sahabat teh duanana ieu teh cenah daripada ribut daripada urang pasea cenah ieu nya pan teu meunang cenah muslim jeung muslim pasea komo garelut mah urang lapor we ka Nabi. Kita minta Nabi yang memutuskan ceuk Nabi dempi ka mana batas teh ieu tanah teh nu saha. Sumping duanana ka Nabi dugikeun ka Nabi ya Rasulullah kieu-kieu dicaritakeun. Ari ceuk Rasul teh sok ka dieu cik dongengkeun heula. Naha anjeun beut ngaku tanah teh nepi ka ditu. Kieu cenah ya Rasulullah pan abdi teh cicing di dinya teh kieu gaduh tanah teh sakieu diceritakeun. Oh kitu. Ari si B naha anjeun beut ngaku eta tanah anjeun. Ceritakeun da sebenarnya mah abdi teh kieu. Nah ternyata pada saat itu Nabi pun bingung ceuk Nabi teh nu saha nu bener ieu teh ceuk Nabi teh nya. Cek si A kieu da caritaana asup akal, cek si B kieu caritaana asup akal. Kumaha atuh cek Nabi teh kieu. Kieu we lah cek Nabi teh nya. Berdasarkan pertimbanganku antara alasan kalian berdua, alasan si A jeung alasan si B nu parebut teh, cek Nabi teh nu paling masuk akal lah istilahnya si A dibandingkan si B ge masuk akal tapi nu paling kuat sigana si A cek Nabi teh. Si A tos tanah ieu teh nu anjeun si A pasrah si B teh da tos diputuskeun ku Nabi. Oh nya atuh nya wios lah dari sanes nu abi mah cek si B teh da ku Nabi tos diputuskeun keur si A. Si A teh jol bunga we. Wah menang siga di urang ayeuna ke pengadilan menang di pengadilan teh. Wah saya menang gitu cek si A teh. Sate acan dua nana ngaleos cek Nabi teh tapi keheula. Diaoskeun hadis sapertos kieu cek Nabi. Barang siapa mengambil walaupun sejengkal tanah milik saudaranya yang ternyata bukan miliknya, walaupun seorang hakim sudah memutuskannya, tapi ternyata lain nu manehanana. Karena sesungguhnya hakim itu tidak membenarkan yang salah. Nu salah mah anger salah sanajan cek hakim bener. Da Allah mah maha uni seueur ayeuna teh Bu jalma teh salah geus mah korupsi geus naon tapi nyewa pengacara walah sagarupa nepikeun ka akhirna dibebaskeun teu dihukum padahal manehna teh maling tapi teu dihukum. Kata Nabi putusan seorang hakim tidak akan merubah hukumnya sampai akhirat. Moal pedah cek hakim teh geus bener cek Allah salah mah anger we salah ke di akhirat disiksana gitu. Makanya kata Nabi, barang siapa yang mengambil walaupun sejengkal tanah milik saudaranya, sesungguhnya hakikatnya aku telah memberikan kepadanya sejengkal dari api neraka. Reuas si A tadina atoh. Alah sia. Walaupun sejengkal jadi api neraka, dipikir-pikir ku si A teh nya bawa-bawa lain nu abdinya. Sanajan ieu di aku ku abdi ge kumaha lamun si B. Mikir si A teh, dugikeun ka saacan uih teh ngedalkeun ka Rasulullah. Ya Rasulullah, teu cios cenah. Wios tanah teh keur si B we. Abdi mah wios teu meunang tanah eta daripada pek teh eta teh lain nu abdi jadi seksin seuneun neraka. Keur si B we. Sok B mangga nyangakeun canak we. Cek si B har. Komo uing cenah cek si B teh nya. Cek Rasul oge eta teh nu si A, ayeuna rek dibikeun ka si B cek si B teh. Alim ribut deui Bu. Tadi mah ribut parebut, ayeuna mah ribut pa alim-alim.
Cek si A teh kursi B we, cek si B kursi A. Kenapa? Karena mereka berdua punya iman dan punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah nu gaduh kasieun ka Allah Subhanahu wa taala mah daripada nyanak anu lain hakna kajen dibikeun. Nah daripada jadi pimatakeun ke di akhirat. Maka pada akhirnya dua-duanya ribut. Ada cek Nabi teh, kumaha tuh? Ya, akhirnya Nabi bertanya ya kepada si A dan ke si B, boga budak lalaki teu gaduh umurna sakitu, boga budak awe gaduh geus kawinkeun tah keur budak anjeun we duanana gitu. Tadi aku we kedua aman beres gitu. Lalu tadi nama parebut. Nah, ini menunjukkan bahwa seorang sahabat itu sangat apik luar biasa. Ya, mereka tidak mau mengambil sesuatu yang bukan haknya. Kenapa? Karena itu termasuk kategori zolim. Tak itu bu hadis ieu teh. Nah, kalau kita sekarang ilustrasikan, bandingkan, tong tanah naon we bu, boh barang, boh hartanya, seueur ayeuna teh nu parebut harta warisan teh naon teh bu sagarupi ka abdi ge nu ngaweaan teh nya nu naros tentang bab waris, naros kitu naros kieu si horeng turas-taros teh anjeunna teh hayang istilahna manaonnya nu lain hakna oge hayang gitu tah. Pusat kumaha can lamun diratakeun we budak lalaki budak awewe disarwakeun cenah jeung sajabina ngarah adil gitu. Nah, adil teh sanes kitu. Adil teh sesuai dengan hukum agama. Jadi kade bisi eta harta teh lain nu urang. Nah, di dieu mah disebutkeun ibarat sejengkal tanah gitu atawa naon we. Mentak emutan we ayeuna nu kira-kira aduh ieu teh ku urang teh kacokot, kapake, kagunakeun nya. Lamun kira-kira lain urang mending uihkeun we naha bisi pimatakeun ke di akhirat gitu. Tah apik teh kudu nepikeun ka kitu. Naha akhirat mah salamina, dunya mah tah sementara. Urang teh ngapi milik hiji benda, hiji barang, hiji naon nu kurang di aku bari lain urang dianggena sakedap tapi matakna ke di akhirat dugikeun ka salamina abadan teh salamilamina gitu. Tah kitu nya. Tah kitu ieu hadis nu kaopat ti sahabat Aisyah ya. Jadi ngemutan ka urang sadaya. Hadis muttafaq alaih. Teras orang awas deui sahadis deui bu aya keneh ya. Anu kalima wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala. Dan dari Abu Musa semoga Allah meridhoinya ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha la yumli lizzalimi. Sesungguhnya Allah menangguhkan hukuman bagi orang yang zalim. Eta pamininggal dina terjemahan biasana bu tiap buku terjemahan teh sakapeung sok benten cara nerjemah nya mentak memang peryogi Arabna sapertos kumaha ke terjemahan mah tiasa benten-benten ngan biasana mah maknana teu patos tebih lah nya. Jadi Allah itu menangguhkan atau tidak menghukum dari sekarang. Misalnya kieu aya nu zolim ka urang teh tapi ku Allah teh diantep we nya. Kita itu dizolimi, kita itu dihianati, dibohongi, disakiti, ya dilukai, dicuri, pokoknya mah dinyanyari we urang teh dizolim. Tapi cek urang teh, nah eta jelemana meuni ku Allah teh meuni teu dihukum kitu nya. Ngadon hirupna teh sigana teh senang we terus. Ya usahana maju terus padahal jelema eta teh ngazolim gitu. Ingat saur Nabi sesungguhnya kadang Allah menangguhkan bagi orang yang zolim, akan tetapi apabila Allah telah menghukumnya maka dia tidak akan melepaskannya sama sekali. Lamun geus waktuna dihukum ku Allah moal bisa kabur pasti bakal kahukum. Nah sabalikna bisi urang anu ngazolim ka batur, urang teh pernah haraknya ka batur ya, hiri dengki jail kaniaya gitunya hara ka batur teh boh secara fisik boh secara lisan sok nyeri sok ngahinakeun sok ngajejeleh yang punya pan saur Nabi teh diantawis nu disebut takabur jalmi nu takabur anu sombong sanes anu anggeana sae pan cek Nabi teh sesungguhnya
tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada takabur. Ari cek sahabatnya, ya Rasulullah, abi kumaha anggian sok sae wae ieu. Sok sae wae, Bu. Jadi nu sae wae nu diangge teh kitu tah. Bisi abdi teh kalebet nu takabur, nu sombong, ceuk Nabi teh lain. Ari sombong mah takabur mah lain nu kitu. Sesungguhnya Allah itu indah dan menyukai keindahan. Sok ngangge acuk teh pa indah-indah kitunya, pas sae-sae teu sawios. Ngan hatena kade bersihan. Nu ceuk Nabi teh nu disebut takabur mah batrul haqq wa ghamtun nas, suka menolak kebenaran. Nu bener teh ditolak, sanajan bener ditolak. Resepna teh nu salah wae. Nu kadua, dan suka meremehkan orang lain tah kitu. Si eta piroge. Si eta naon si eta meremehkan orang lain itu bagian dari ketakaburan yang kata Nabi, orang yang suka meremehkan orang lain itu tidak akan masuk surga. Gitu, Bu. Metak tong agul orang teh sanajan punten. Secara pakaya orang teh beunghar nya, bumi agreng, mobil gaduh gitu. Wah, kayak tong sok agul, tong sok ngarendahkeun, ngahinakeun kanu teu gaduh. Dina fisik, wah geulis gitunya, sehat kade. Tong sok nyapirakeun, tong sok ngahinakeun nya, kanu ku Allah ditakdirkeun wajahna teh pas-pasan. Pas-pasan lah gitunya. Terus naon istilahna teh? Secara fisik teu damang wae, penyakitan lah mun disebut urang. Jelema eta meuni penyakitan gitu tah, ulah sok ngaremehkeun, ulah sok ngarendahkeun ya. Kenapa? Karena perbuatan merendahkan itu perbuatan takabur yang menyebabkan seseorang terhalang dari surga. Nah, ketika seseorang itu merendahkan orang, ngajajaleh, ngahinakeun, itu bagian dari kezoliman. Tah, entak sakali deui bilih boh dinulisan orang, dinu naon istilahna teh gestur gerak tubuh orang. Pan Bu ari ngaremehkeun nyepelekeun ka batur, sakapeung mah teu kedah ku nyarios, ku delekan oge teu katina. Gitunya. Gitu tah si naon ieu teh si lambai teh Bu. Lambai teh da miring. Henteu lamun seuri teh kan ari seuri teh aya rumusna nya. 2 cm ke kanan dan ke kiri secara merata. Senyum eta. Tapi lamun miring we saeutik gitu tah. Eta lain senyum. Bisa jadi eta mah ngahinakeun gitu tah. Dina lambai, dina soca oge da delekna ge apal tingali geura latihan geura sok budi nu kaca. Latihan. Atau perhatikan nya. Aya senyum sinis, aya soca delek tah, aya irung bekah. Irung bekah. Ngan nu moal bisa usik teh ieu cepil. Cepil mah moal bisa nyirikeun. Nu sok nyirikeun mah mata, ieu halis, irung, wiwir gitu tah. Ngan saukur ceuli nu teu bisa usik. Cok cirina ngamek, baeud, sedih naon bisa teu ditinggali tinu ceuli. Jadi mah kitu we anger gitu tah. Nu bisa usik mah ieu rarai wajah. Makanya kenapa dalam wudu kita ketika berwudu kenapa dipisahkan telinga dengan wajah? Karena telinga itu bukan bagian dari wajah. Nah, gitu. Wajah itu ketika wudu di Al-Qur'an disebut naon? Fagsilu wujuhakum. Cucilah wajah kalian. Dicuci kedah ditamasan rarai mah. Tapi cepil mah henteu. Cepil mah kalebet naon? Wamsahu biruusikum, usaplah kepala kalian. Ari ngusap ejeng naon? Tah, cepil kacanak diusap. Jadi telinga itu bukan bagian dari wajah, bukan bagian dari wajah. Beda gitu. Mantak cepil mah moal bisa ngaekspresikeun naon? Nu bisa ngaekspresikeun mah irung, kumaha irung? Gitu tah. Ciri naon tah? Aduh di kamera katingali gorengna. Alah geus mah goreng katingali goreng. Jadi irung bekah gitu tanya, bibir ngadelek. Waos oke bisa jadi ciri. Cenah gitu tanya. Bisa ngahinakeun nya. Letah bisa Bu nya. Termasuk jari
jari cok ya panangan ya ramo. Iya ramo urang aya 5 beda-beda artina. Naon Bu? Sip. Dikiekeun saeutik. Tuh geus beda deui. Tuh cingir. Beda deui Bu, beda deui. Siga nunjuk, Bu nunjuk. Palih mana cenah tuh di ditu. Ku curug sareng ku jempol, benten teu? Oh, boga arti gitu. Seluruh tubuh kita punya gestur, punya gerak ya yang bisa berakibat kepada kezoliman. Dabi mah cenah teu nyarios naon? Nya nyarios mah henteu. Ngan eta mata. Ngan eta mata. Delek-delekna begitu ya. Nah, makanya hati-hati setiap kezoliman itu setiap gestur tubuh akan bisa direspon oleh orang lain. Makanya cek Nabi teh naon Bu? Tabassamuka fi wajhi akhika shadaqatun. Tersenyummu pada saudaramu sedekah. Pan aya sahabat ya Rasulullah yang reni resep batur mah boro-boroan infak sedekah wakaf segarupa da gaduh artos. Abdi mah teu gaduh artos ya Rasulullah. Cek Rasul teh kan bae teu boga duit mah sok we surah seuri we cek Nabi teh. Tersenyummu pada saudaramu sedekah seuri we. Mentak sahabat teh jawab, gumujang we. Ngan seuri oge kudu nempatkeun dinu tempatna da surah seuri wae. Kita dicurigai, heuh si ibu anyar, cenah jauh anyar gitu. Ya, tapi tersenyum itu saudara kenapa? Karena gestur seseorang ketika nampak pada orang lain akan memberikan respon. Cok Bu papenak sareng jamaah sasami jamaah pangaosan ieu nya jol paamprok di jalan. Bu, lempeng we teu nanya-nanya acan cik kumaha karaosna Bu. Cik raos teu karaosna di dieu dinu hate. Tuh aya naonnya abdi lepat naon teh Bu ngaduriksakeun gitu nya itu teh menyebabkan orang itu jadi tidak enak tak gitu. Tapi lamun ibu teh paamprok jol Assalamualaikum ibu ka mana gitu kan someah gitu raos teh Bu tah gitu nya. Makanya gestur pun bisa menjadi pahala, bisa jadi dosa. Jadi pahala ketika membuat respon orang lain positif, jadi dosa ketika membuat respon orang lain jadi negatifnya. Metak ulah sadelek-delekna, ulah sarenyoh-renyohna, ya ulah sanaon monyong-monyongna gitu ta. Kenapa? Karena wajah kita berbicara tanpa mengeluarkan kata. Gitunya. Atos Bu. Uluh aya nu diserat kang naon? Quote, sodok quote. Wah, sok atuh tulis Bu. Wajah kita berbicara tanpa harus mengeluarkan kata. Aduh. Ustadz Budi. Aduh. Gitu. Oh iya saya. Teu naon atuh budak moal pamali. Tah Bu tos bade satengah genep bilih hanas ke ieu diaos bilih hanas ieu ditamatkeun ku abdi ke seueur nu naros bade patarosan heula moal tos bade setengah genep ya bilih aya pamit aya cupnya oh aya mangga mohon kawin tanah kita di Tekano ke ibu biasa tanam biasa keluar di sekotoran uci ibu teh dongak kan karuna eta kemahanya kata pada digaleur wae eta da palingan pisan ibu pada digaleur wae tanya teh dianggo pada digaleur wae sabaraha mah eta digaleur bungkur ieu mah moal dilebetkeun kana sertifikat ya mau sakedik betul digaleur rupo sapados ka ibu aman ai saur gagunda saur suami istrina teh mangga wae anggo kangen naon ku abdi dicaloge malah sabaraha asosna mangga wae anggo eta kumaha pamitos dikeukeun nya atos saya pamitos dikitukeun. Jadi janten kieu punya sesuatu yang sudah diridokan, diikhlaskan ya oleh pemiliknya digunakan oleh orang lain ya maka itu halal ya. Namun misal teh eta teh nu abdi tapi sok emang ngabu ange lah gitunya. Nah, ucapan itu sudah menghalalkan ya, maka boleh tidak jadi masalah gitunya.
anu jantan masalah mah ketika ada ketidakridoan. Aya nu gaduh tanah diangge ku batur tanahna teu ridho tapi rek nyarita teu wani rek naon. Nah kade bilih gitunya aya kateridoan, ketidakridoan. Nah, kalau misalnya antarodin ya saling ridho maka tidak jadi masalah ya. Sanos itu tanah batur kangge ku urang tapi kuno gaduhna teh teu naon nya teu sawios gitunya. Mohon sawios mohon mangga keneh cekap cupnya. Nah ieu pami cekap moal patarosan ku simkuring bade diaos dugi ka handap nyiapkeun waktos 5 menit. Fa idza akhadahu lam yuflithu. Akan tetapi apabila Allah telah menghukumnya maka tidak akan ada yang bisa melepaskannya sama sekali. Kemudian beliau membaca ayat Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an disebatkan dan begitulah siksa Robmu apabila dia menyiksa penduduk negeri yang berbuat zolim, sungguh siksanya sangat pedih, sangat keras. Janten sekali deui sanaos urang teh teu kena ku hukum manusia, boh ku hakim dibenarkan gitunya sama orang dibenarkan anggar weh upami ngalanggar mah ke Allah nu bakal ngahukumna gitunya. Sapertos kieu terakhirnya sapertos kieu. Aya hiji bangsat bu nya atau maling gitu. Dia mengambil barang milik kita. Terus dicanak weh. Ari ceuk urang nya wioslah diikhlaskeun gitunya. Nah, pertama ketika ucapan kita diikhlaskeun mengikhlaskan, maka apakah untuk si pencuri itu jadi bebas dari hukuman? Bebas jadi halal barangna? Tidak, walaupun kita mengikhlaskan. Kita mengikhlaskan, meridokan, jadi pahala keur urang. Tapi keur nu maling nama, sebelum dia mengembalikan atau dia minta maaf lalu dimaafkan, maka dosanya akan kebawa ke akhirat. Gitu nya. Jadi sekali deui ketika kita berbuat zolim lalu orang tidak melaporkan, tidak membalas, tidak melawan ya. Jangan merasa bebas. Baik cenah tuh si itu nage teu wanian ka urang ieu atau si itu nage teu ngalaporkeun naon. Hati-hati, setiap kezoliman itu tidak akan menjadi halal, menjadi bebas ketika orang lain begitu ya membiarkan gitu ya. Kecuali oleh orang yang dizoliminya itu kita dimaafkan, direlakan, diridokan atas sepengetahuan kita. Jadi atos ku abdi tos dihalalkeun, tos ku abdi tos diridokeun. Atuh hatur nuhun, hapunten dan sebagainya. Nah, maka bahasa itu menjadi menjadi pelebur lah kesalahan-kesalahan. Tah Bu, nu mawi di urang mah aya saena nu disebat budaya naon dina lebaran ginian sok sasalaman. Eta di zaman Nabi teu aya Bu sasalaman hapunten samudaya kelepatan. Teu aya teh dugikeun ka ayeuna di Arab teu aya istilah kitu. Tah nu aya mah ngan syukur di urang. Lebaran tos salat Id digananya silih anjang ka bumi-bumi hapunten samudaya kelepatan nyangakeun sagerupi kelepatan abdi har disangakeun alim cenah disangakeun hapunten. Nah, itu manfaatkan menjadi momen kita untuk bisa saling meridokan, merelakan, memaafkan. Mudah-mudahan teu aya balitungan ke di akhirat anu ngarugalkeun ka urang sadaya. Tah kitu paintennya ibu-ibu nu tiasa didugikeun ku simkuring dina sonten ieu. Mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan urang dihindarkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina mangrupi bentuk kezaliman. Oge mudah-mudahan urang sadaya naon istilahnya tiasa dibereskeun sagarupi urusan di dunia ieu saacan ke kacanak di akhirat. Kitu urupina mah nu tiasa kapihatur. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.